Kelak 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 kelak. Ieu sigana ye lokasi alus ye, yang aksi urang ye. Sepi ye. Heeh. Alus sigana ye. Heeh, tapi bos, sepi bos. Kumaha ye? Ek di be. Kumaha ye? Itu ente ente duaan mencar yo. Jangan mangsa. Aing ek nungguan lah itu di saung. Berenang. Bos. Oh. Oke. Pindah ke. Woi, berak. Aing molor we dia. Oh, siap, Siap Bos. lah poho Oh, aksi siap, Bos. neangan mangsa. Siap, Oke. Bos. Nu, urang target kumaha sih, Bos? Ya, heueuh. Eh, sia tadi lain nanya ke belugu. Tanyakeun dong, tanyakeun, tanyakeun. Ih, sing geres maksudnya, Bos. Moal geus terang bae. Aing juga serem kitu. Geus kurang gebugan naon nyawat mah. Ah tuh, tunggu sedih. Ayo urang kan. Ayo urang kan. Urang kan. Nyawat. Ah. Guna. Kitu. Moal. Urang kan. Bos. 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 Nu, tarik. Bos. Sana. Eh, bae nage. Aing teh keur ngeunah hees. Nah, diganggu. Ini maksudnya urang rek ngabega saha? Sia teh naha ngahudangkeun aing teh. Aing rek nanya bos, sih urang di dieu ngabegal naon di usaha saha naon di dieu. Ngabegal naon pan pagawean urang teh sapopoena naon cing ngabegal geus ek naon ek budak ek kolot ek remaja ek naon lah. Nu penting mah urang hasil jang madang, jang ngarokok, jang ngopi. Geus kayak kitu ini gawe gawe itu ajak si Tohir bena ge nyala ngapena motor bena lah. Sia bos nyewot bae. Udud ku aing sia. Ah, ngaganggu bae nyawa aing keur ngimpi jeung nini teh doh kapanggih nu amoy aing teh lah. Nah cenah nu. Kita ngabadog saha bae. Nini nini nu naon ka itu barudak kita di ini kumaha ieu urang ieu. Ya bahkan di dieu mah usaha saha ieu heuh. Heueuh aing begal-begal naon di dieu. Sinting sugan bos urang ih amit amit ting aing ih. Coba molo bae siga kebo. Geus tungguan lah bae nama lah. Tanya aya budak leuh. Oh, tadi nyawa sia ka aing sia. Sia ngomong aing. Aing di dapur tuh kan awi blon. Nu puas. Ieu dua cunguk aing geus merenang mangsa encan ngomong-ngomong ya aing beuteung geus kukurukan lapar hayang ngopi hayang udud hayang madang aing teh doh. Naon tuh ya? Wah, siga anak jama tuh eh. Wah, lumayan ye. Jang mangsa sugan we lah. Mahi jang ngopi udud. Geus lah aing ka budak heula dua cunguk aing kan ieu teh budak. Haleungit geuning. Aduh, beuteung aing kukurukan hayang ngopi. Ya, itu budak dua ya. Hoi, Hir, no, adieu. Nah, bos. Lain. Aing nempo anak jama ya dua hiji. Di mana bos? Di mana? Di tuh di tuh, aya tuh. Sugan bae barogaan duit. Penta bae kunyana heuh. Cuma budak, Bos. Karunya, Bos. Geus tanah ieu lah pokona mah urang mah sadis ye, ek budak ek naon penta bae nu penting mah. Urang begal modal naon? Nya modal naon bae naon bae naon bo naon lah. Oke, kayak itu ini. Kumaha yuk? Sikat bae lah. Kakak yang heula. Kayak itu arinit arinit lah aing mek molor dae. Amonang heuh sia. Siap, Bos. Yang ngopi nyaraneh. Baralon gitu ya. Woi, budak. Woi. Jang, jang. Yo, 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 yo. Cuang. Boy, cuang gawean bae kuat. Heeh, anu duit. Heuh. Yo, yo, yo. Kade jang, kade kade jang. Jang, jang, ayo. Aing minta duit goceng. 10. Boga kabuka sia minta ka indungnya nih. Iya, iya. Goceng. Ini ini ini. Oh, bener goceng. Ini buka tuh, Andi. Buka tuh nih. Ini nah curi. Ini nih. Coba ya. Kurang terus 2 minggu atuh mama. Oh no. 2 minggu. Apa tadi karek madang? Dulunya. Kumaha kieu? Kumaha tuh? Duit bos bae tuh pikeun. Mana 6.000. Kajeun teuing. Main meureun jang kejo mah sabungkus, tah jang duaan. Gorengan bae nya. Naon? Satu jang tong cina jang. Haruah ieu, bener bener ieu. Naon? Kade meuli kejo. Begal tolol, begal. Aduh. Weh, goblok. Weh, Ramjada budak ngabobodo. Kunjuk sia sih. Aduh, si bos sih kumaha? Aduh. Saya gede hudang deh si bos. Blok motor yo. Aing keur mah teu kabel duit, mogok pisan bensin saat. Nganjuk bensin ka saha? Jauh ka jauh ka dieu. Oh, tukang bensin tuh. Nu, mangsa nu. Sanyo leuwih ti 6.000 nu urang leungit. Lumayan. Motor, motor. Ayo. Sikat. Sikat. Nu tungguan bae. Tungguan tadi. Ka dieu didorong. Butuh dulu motor mah. Bener dorong lu. Satria coy. Hei Bang, ke mana? Bang saateun bensin. Di mana, Bang? Urang tos di dulur tapi yo bensin saateun mogok. Duit tuang duit. Duit, duit. Duit di mana urang yo bensin ge saat jeung motor bae alus, duit eueuh. Teu 10.000, 10.000. Eueuh. Yang udut. Teu boga duit, urang teu gablok duit. Naon atuh naon naon? Urang ya HP, boga HP. Oh, HP, HP, jam jam jam. Naon ieu? Boga ge kanjut ye dua. Pariksa, pariksa. Duit masa teu boga sih? Teu boga. Ya mah naon deh. Heh, jeung meuli bensin ge urang teu gablok. Boga naon boga naon? Naon atuh? Urang teu boga naon-naon. Ya hop teh masa-masa teh motor aja hop lah. Aing mah kajeun lempang ge. Akhir. Ya bawa lah. Aing mah lempang bae kabeh hop hop jeung maneh. Ayo berkah hir. Lagi 3.000 menang motor. Motor Satria nu. Heeh, ageh. Kasih bos nu. Bos, bos. Bos. Bos, saya nu ageroan aing saha nya? Bos. Heh, ya bener. Saria geuning. Aing menang gede, Bos. Naon tah naon? Motor. Weh, teu sia-sia aing milih sia duaan. Heeh, Bos. Wah, mantap gawe sia. Isukan mah madang, isukan mah madangnya tenang, moal urap sapa deui. Gaji naik, gaji. Gaji naik. Naik gaji. Siap. Tenang bae. Lagi bos, ini kan itu bos. Gaji nu naik. Bikang ge taekan. Siap, Bos. Age tuh ditu bos, ini kan motor, Bos. Geus teu sabar ya, Bro. Tapi jika saateun bensin, Bos. Wah, mah dia lah. Wah, mantap, mantap, mantap gawe sia mantap ya. Teu sia-sia aing bener. Bos. Ya, Bos. Satria. Mantep, Bos. Kumaha, Bos? Keren Bos. Hah? Satria ye. Heeh, motor Satria. Heeh. Halus, Bos. Tapi keula ieu. Nah, Bos. Kunyuk. Ieu motor sewa aing disewakeun ka batur. Ka saha? Ka aki-aki. Aki-aki. Ih, jamanna kumaha nu mawa motor tadi? Kolot. Topi jama kolot. Heeh, jama eta. Aing nyawakeun ka jama eta. Kolot biru eta mah make kolot biru. Heeh. Duit nu 6.000 teh nu tadi ku aing dibikeun ka sia teh. Ieu ladang aing nyewakeun motor. Kumaha nu? Kajeun lah masalah ieu mah. Teu jadi soal. Ayeuna mah aing nanya ka Saria yo. Saria menang sabaraha poe ayeuna ieu malak teh? Menang, Bos. Menang, Bos. Ih, baroloon sia. Ku aing diajaran setahun pinuh. Geus eueuh hasilan pisan. Ieu ngomong-ngomong sia arudut. Aing teh udut ieu, teu ngopi tena. Aya teh udut. Oh, Bos, yang dua batang. Dua, Bos. Ah, bener-bener tercampur ya aing di sia. Aing teh geus bunga-bunga keur molor ge langsung cenghar. Yo, ayeuna mah delehkeun yo. Aing gawe masalah malak mah yo. Geus tungguan di dieu. Kegek sedeung deui ge aya nu lewat. Tenang. Oh, siap. Aing nu turunna sia duaan mah ku aing teu bisa jadikeun andalan. Balik sekolah wae kieu. Aya angkot moal nya. Nah, teuing lah tungguan mah di hareup. Aing minta jemput bae ka Bogor. Jangan sia mah teu solid. Ka aing jeung saha? Aing sieun sing sing dibunikeun kelong. Kelong lagi sieunan ku sia mah. Sia nah. Jah, mau dijemput sia ku sia. Lah eta mah geus ka nu lain tah mah, moal manyalan ieu. Jin, bawa bae, kedeung deui. Moal heueuh geus jam sabaraha ieu teh, sia teh geus burit. Lah tuh merenung lah di pula di dieu. Si aing ka bogo aing. Nah, Catana berdua aing nu jatuh cintana aing bae sorangan. Oh no. Duluan sudah 5 bulan gara-gara manggih munding ku aing tumpakan. Huh, aing mah ampun kuliah deui, kuliah deui. Batur mah geus S1, S2, S3, S4, aing mah masih keneh es lilin, es doger. Tinu agung ting. Leuheung tapi ge aing mah batur mah masih dibiayaan ku kolota aing mah kuliah ge sorangan sanajan rangda ge. Aing mah sanajan rangda ge kuliah sorangan. Da rek kawin deui nu ngalamar aya tukang cilok, aya tukang es doger nu naon ku aing teu diterima ieu ek naha da tuman atuh. Unggal poe unggal bedug aing salaki gonta-ganti. Karek ge kawin ayeuna isukan modar. Kawin ayeuna isukan modar. Bongan ngarisikeun. Lalaki teh unggal bedug gonta-ganti bae. Ayeuna kawin isukan modar. Ayeuna kawin isukan modar. Mangkana Ceu Endah semah Ceu Endah teh tukang warung geus teu aneheun lamun aing meuli racun beurit. Gal peuting bagian erek malam pertama jeung aing ku aing racun heula. Enak bae. Jan guludug awi belah, si Tohir budug alhamdulillah. Sang suara. Jan guludug awi belah, majaka budug alhamdulillah. Bruh. Ji Linda, Dila. Astagfirullah. Udah teh saha? Caca. Ya ampun. Eh ka mana maneh? Ek balik urang. Iya tumbe aing ge kada helikopter. Edih, milu lah aing tadi tuh. Be, tapi ini mah balik-balik bae. Hah? Burit mah geus ngai kalau wewe guludug ongkoh. Maka dia. Moal bae lah bu. Moal ieu. Aing jam mana? Takila, jangan cek aing murag sia. Bisa anu duit kacau di dia sih. Dalam ti dia atuh. Datang-datang. Saya suara ya. Tuh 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 tuh. Lumayan tuh. Tiluan tuh, remaja. Diewang, Bos. Oke, siap. Kasih aja lah. Siap. Tempokeun yo aing yo sebagai bos alus yo. Bunda, mana boga ieu teh boga pembalut cadangan teh di kosan urang geus beakeun heh. Aya, Ameng, Jeremy tinggi. Jeremy tinggi. Atuh barang kamoy babak ah. Bungang bungang. Urang moal aya kitu yeuh, angkot bau naon kitu Metro Mini. Ron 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 ron. Kamarana maneh? Tenang, kamarana? Badog sama. Bos, apa aing beungeut aing coba badog. Eh, badog-badog sia. Bos. Sikat sikat emang aing WC. Siap. Eh naon? Indonesia, wait wait wait. Wait. Duit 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 tiuk. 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 Dalam duit duit duit. Itu dua itu dua. Oke, sikat sikat. Sikat lu. Banyak nih. Waduh. Wah, itu tulungan. Mampus ya tanya aing duit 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 duit. Aing sia awewe naon sia? Sia teh tanya aing. Aduh, tolong. Amoy 008 aing. Lida, Bila tukuan aing.